Si Godri hari teteh lumpang ngadegetan tempat tarung ngadu jago. Didinya loba jalma geus ngajar-ajar. Patandang tarung geus dariuk dina kursi anu geus disadiakeun ku panitia. Sedengkeun anu nonton mah hari teteh narangtung bari jeung ngadukung babaturanana. Tempat anu dipake tarung lumayan lega ngan henteu. Dina panggung tarung mate, tapi langsung dina taneuh sangkan leluasa dina tarungna. Patandang tarung saoge bisa miluan. Anu penting mah bisa karena ilmu silat bisa langsung maju ka pakalangan tarung. Gar kitu hari teteh aya anu nangtung dina kursi anu gede. Jika ada nama eta jalma teh anu ngayakeun ngadu jago. Ok hari teteh cumarita sorana ngandung kekuatan batin lantaran kadengi kasebudeureun eta patempatan. Wilujeng sumping kasagabeh dulur-dulur kanu haladir wilujeng patepang sareng simkuring kula nu katelah basirot pupuhu lembur jago geus biasa ngayakeun tarung jago genep bulan sakali. Tah dina poe ayeuna kula ngayakeun tarung ngadu jago deui anu ka-10na. Tarung ngadu jago sakedeung bakal dilaksanakeun. Aturan tarungna bebas, deklemor teu mawa pakarang pek. Mawa pakarang dar. Make senjata rahasia pek teu nanaon bebas. Jeung deui ieu tarung teh nepi ka modarna. Kecuali ngaku eleh ulah dipaehan. Saterusna hadiah ngadu jago dina waktu ayeuna nyatana duit 100.000 jeung munding hiji. Ger hari teteh anu nonton surek ayeuh-ayeuhan. Sok geura mimitian. Juluger hari teteh goong ditako. Cilung kalayang, curali celig hari teteh aya anu asup ka pakalangan tarung hiji lalaki ngorak keneh anu katelah astam. Terus hari teteh rengkuh hormat ka sakabeh anu nonton. Begitu cileung hari teteh aya nu asup ka pakalangan tarung deui, celig hari teteh pancuh nangtung di hareupeun astam. Ngaran eta jalma teh nyatana Oda, umurna ngorak keneh nyatana 15 tahun. Lain kenek dua hari teteh masang kuda-kuda. Urang mimitian darungna. Hiya! Cek astam hari teteh cilung loncat pada jeung mabuk dengan katahuna kana sirah si Oda. Gileuk Oda hari teteh ngagiwar kepos serangan astam teu kena kana sasaran. Siap suku katu astam hari teteh ngablesat kana garuna si Oda. Gileuk kepos. Siap deui suku kenca astam hari teteh ngahiuk kana dada si Oda. Cileung Oda hari teteh loncat ke belah kenca keplos serangan astam ngahakan kena angin. Hebat ke anjeun bisa ngagiwar tina seranganku lah. Ayeuna mah tingalikeun yo. Ragatak astam hari teteh ngawatek jurus cakar geni. Kuku ramo leungeunna teh pararanjang semu beureum. Hiya! Cileung sabuk leungeun katu astam hari teteh nyerabuk ti handap ka luhur kana gadona si Oda. Oda hari teteh mundur walengkah keplos. Cileung deui hari teteh astam ngarang seku leungeun kencana. Kapos deui hari teteh teu kena kana sasaran. Oda hari teteh papalicatan nyingkan serangan si astam. Ragateuk astam hari teteh nambah kecepatan gerakanana. Cileung hari ta astam loncat dua leungeunna hari teteh dicakar-cakar kana badan si Oda. Gila gablos hiuk geduk deus. Oda hari teteh nakisan pigelang leungeun astam. Cari jeug hari teteh mundur ka dorongku tenaga lapisna si astam. Astam menang angin. Cileung astam loncat ngajejeg kana dada
si Oda. Hayuk jopet cengkang. Oda hari tengah layang kubrag hari teh mebet kana taneuh. Warjat si Oda hari teh hudang deui. Astam hari teh luncat barejeng libaskeun leungeun katuhuna kana beungeut si Oda. Pikun Oda mah eueuh dicara kajabati nakis ku leungeun katuhuna lantaran gerakan Astam cepet nangkaranan. Siet berat ukur ramo belah katuh Astam kena pisan kana leungeun katuh si Oda berebay getina harita ngucur. Siet Astam harita teh nyusul narajang. Oda nangkis deui ku leungeun kencana berat curucud getina harita ngucur. Karasana perih jeung panas lantaran make racun. Astam makin semangat dina nyerangna dina narajangna. Jeleng deui harita teh nyerang, dua leungeunna ditibaskeun kana beungeut si Oda. Siat-siat, jeleng Oda luncat ngajauhan Astam. Plos-plos serangan Astam teu kena kana sasaran. Jeleng deui Astam narajang, sakuat tenaga si Oda ngakiwar jeung nakisan serangan Astam. Hayu keplos. Jeleng hayu keduk das. Dina hiji mangsa si Oda harita kateteh oge runtuyan tilu serangan tilu sameran leungeun Astam kena kana dada jeung beungeut si Oda. Hayu berat talik deug. Oda harita teh mundur tilu lengkah. Jeleng hayu berat berebay getih tina dada si Oda harita teh kaperebay pikawatireun ungkasna nama jeleng hayu berat kena beungeut si Oda. Dalik deug kubrag harita teh si Oda rupuh kana taneuh. Teh nyurucur tina beungeut si Oda. Oda geus teu kuat pikeun neruskeun ditarung lantaran karasana perih jeung panas. Baladna si Oda asup ka jero pakalangan tarung terus ngagotong si Oda kaluar ti pakalangan tarung. Ger harita teh anu nonton sulak eak-eakan. Astam harita teh pancuh nangtung nungguan lawan saterusna. Salila Astam unggul mah bakal terus aya di jero pakalangan tarung. Sulung harita teh aya nu asup ka jero pakalangan tarung dedegana sembada keker beberahilan. Ngaran eta jalma teh si Uba. Ok harita teh si Uba cumarita. Matang sambong si Astam. Sok kira sayaga ye. Urang izin hoesna jeung dewek lah. Sadiakeun jurus-jurusna. Mangkaning kurang teh merupakan juara pinuntun ya. Hati-hati Astam ya. Sok maju. Jangan lupa cumarita. So, buktikan. Rengkene dua dina hari teh masang kuda-kuda dina jurusna masing-masing. Astam masih dina jurus nyatana. Astam masih ngagunakeun jurus anu tadi nyatana jurus cakar geni. Sedangkan si Uba ngagunakeun jurus orai kobra. Dina ramu-ramu leungeun ngandung racun orai kobra. Mun teh eta racun orai kobra kena kana panon geus pasti we bakal bocos. Mun kena kana tatu geus pasti we bakal jengker dina pada harita. Si Ubah harita teh ngagerowok handaruan nyerang ka si Astam. Nanda serangan dewek Astam. Ya! Curirat si Ubah harita teh nyerang. Leungeun katuna harita teh ngadius kana dada Astam. Astam harita teh ngaduan perep katuhuna. Astam harita teh ngaduan perep katuh si Ubah ku perep katuhuna. Hayu keduk des. Cari jeug. Dua dina harita teh mundur dua lengkah. Cileng dua dina harita teh luncat hayuk. Dengan katuhuna harita noncok dada lawanna. Hayuk cepet. Dua dina pada kebenangan ku tenggelan masing-masing. Cengkang, celik, dalik deug. Harita teh mundur deui dua lengkah. Cileng Astam harita maluncat luhur pisan. Dengan katuhuna harita teh dibabukeun nyakar kana beungeut si Ubah. Gilek si Ubah harita teh ngagiwar. Celik dua sukuna si Astam harita teh nampak dina taneuh. Barang jeung napak kana taneuh ramo leungeun katuh si Ubah harita mata macok kana leungeun katuh si Astam. Siat serat karasa ku Astam harita teh ngacalakit. Buru-buru Astam harita teh mundur 4 lengkah. Leungeun anjeun Astam geus kakeunaan ku racun orai kobra. Tong aneh eta leungeun bakal tutung. Astam ningali kana leungeun katuhuna.
Kaciri doang saeutik ngepulai. Kaciri doang saeutik ngepulai getih. Ujug-ujug lengan katuhuna harita teh jadi sing siremen. Saat dina waktu nu gancang lengan katu Astam jadi hideung. Ngacek dewek oke naon. Lengan anjeun geus moal bisa diubaran deui. Kaja mah diteuk-teuk tina pohonna. Mun teh buru-buru diteuk-teuk manjeun bakal binasa. Lantaran eta racun teh bakal nyebar kena badan anjeun Astam. Astam ngaranjuk kaget teh si Ubah teh mibanda ilmu silat anu hebat. Astam lain oge jago mun ku sakitu jejerih mah. Hewek teh masa ele sok maju deui. Ku sakali ngagempur oge atuh sia mah bakal rubuh Astam. Gerak ieu. Ya. Curilat si Ubah teh nyerang. Ngagunakeun kecepatan anu hebat. Astam harita ngaranjuk kaget. Siap. Walangan si Ubah teh macokan kana badan Astam teu beda we seperti orang yang macok kena mangsana. Astam harita teh kulak-kilak nyingkan serangan si Ubah. Gila gablos. Dina kayaan keur ngakiwar nyingkan serangan si Ubah. Serenud harita teh kana beheungna Astam karasa nyeri. Uguh we Astam jadi ngaranjuk atuh harita jadi kageteun. Jadi da waktu harita dua pacokan lengan kenca katu si Ubah harita keuna pisan kana dada jeung beuteungna Astam. Siap serat. Kubrag Astam harita teh rubuh kana tani. Wajab Astam harita teh hudang deui. Maksudna mah dek neruskeun tarung. Tapi teu lila kubrag Astam harita teh rubuh ngacungkel ka belah kenca. Gedabaut gebruk harita teh mebeut kana tani. Astam geus teu bisa walakaya lantaran racun orai kobra geus nyeliara kana sakujur badana. Eta racun orai kobra teh terus nyeliara kana jantung Astam. Tulila karalak Astam teh ngalepaskeun nyawa. Sararea harita teh mencorong kana layon Astam. Anu nonton harita teh keur deui we surak ayak-ayakan. Prok mah anu soyet mah rupa-rupa we. Hal eta mah geus biasa dina tarung ngadu jago jadi teu aya anu sedih. Layon Astam harita teh anu ngagotong kaluareun pakarangan tarung saterus nama dibawa ku babaturanana. Si Ubah harita teh pancur nangtung nungguan patandang tarung anu saterusna. Cileung harita teh anu asup ka pakalangan tarung hijrah ke ngora dedegana cangkung. Pakulitan semua hideung. Ok harita teh. Ngaran kelate si tile si tangan getih. Balengan kula rasepeun kana getih. Ya, tada yo. Bulosat. Si tile langsung harita teh lompat. Sanggeus deukeut cileung loncat hiuk suku katu si tile harita teh. Nelapung sirah si Ubah kilek si Ubah harita teh ngakiwar. Ngagiwarkeun sirahna ka belah katuh keplos suku si tile harita teh teu keuna kana sasaran. Cileung deui loncat hiuk najong kana geruna si Ubah. Harita mah si Ubah nakis ku leungeun katuhuna geruk. Juas. Cileung si tile loncat wasukna harita naragteg najongan badan si Ubah. Si Ubah pakepis nakisan serangan si tile. Hiuk plak, geruk das, plak, das, geruk das. Dari jeug si Ubah harita mundur terlengkah. Si tile henteu mere lolongkrang, henteu mere omer ka si Ubah pikeun rajang. Si tile terus narajang ka si Ubah. Dua lengan si tile beda di lengan jalma sejen. Lengan rada panjang jadi genangan pisang dina ngahantem dada lawan. Hiuk geruk das, hiuk jobet. Kalayang kubrek si Ubah harita teh rubuh nang kerak bengkang. Karasa ada dana nyeri dihantam ku tenggelan si tile. Si Ubah harita teh rikat mencukeun di tangtunganana. Rakatak si Ubah ngawatek jurus orai kobra dina tahap pamungkas. Etan teh sia. Rasakeun ieu. Babalas deweknya. Ya. Cilung si Ubah harita teh narajang lengan katun harita ngadius kana sirah si tile. Gila gablos. Yuk lengan kenca si Ubah mata harita teh kana beheung si tile keduk deus ditakis palbah pigelang leungeunna. Siat tina pori-pori ramu lengan si Ubah harita teh ngaluarkeun peurah
ngacrot kena pipis si Tile. Crot, si Tile harita ngaranjuk kaget. Buru-buru harita mundur walengka. Dua jago harita teh pada rancingeus sedina gerakanana. Gar harita teh nonton surak ayeuh-ayeuhan kepok sagala deui. Aya anu ngadukung ka si Tile, aya oge anu ngadukung ka si Uba. Dina hiji mangsa harita si Tile noncokkeun leungeun katuhuna kana dada si Uba. Si Uba rikat ngarawel pegelang leungeun si Tile make leungeun katuhuna. Hayuk kerawak, sakilat leungeun kenja si Uba teh macok leungeun si Tile. Hayuk cerek-cerek. Karasana asa ditojos jarum. Rual getih kaluar tina leungeun katu si Tile. Si Tile rikat mendau leungeun katuhuna teh tela pageuh pisan. Hayuk suku katu si Tile harita najong dadana si Uba. Si Uba najong sukuna si Tile keduk deus sedua suku harita paadu. Leungeun si Tile anu masih kene aya dina ceklan si Uba harita mah dipareritkeun terus dicantok hareup. Ogu we si Tile harita ngaranjuk kaget. Dina kayaan condong ka hareup ka handap saeutik. Tur si Uba harita teh mata cedak keuna pisan kana garo si Tile. Edan. Dengar. Sira si Tile harita teh kaluhur ngadangheug saterus nama rada nyendeng ka tukang. Cileung si Uba teh loncat barejeng najongkeun suku katuhuna. Heuk jobet keuna pisan tah kana gaduh si Tile. Cengkang keuna baut si Tile harita teh roboh kana taneuh. Wahuntuna raceleng teuing kamarana balu karosana tajongan si Uba. Dina kayan kitu leungeun katu si Tile harita teh jadi hideung. Karasana panas nyanyautan. Si Tile harita teh maksakeun nangtung. Si Uba harita teh molohok lantaran si Tile masih kena bisa mancukeun di tangtunganana. Dewek cara masih eleh si Uba. Jadi sia mun tong ujug nyuntak kabur. Tada ya. Si Tile harita teh ngagorok handaruan. Badana rada ngarenteut saeutik, dua leungeun harita dikepeulkeun. Barasat cahaya kana badan si Tile. Leungeun katuh anu geus hideung teh ayeuna marobah deui jadi cager deui. Ilmu kasaktian si Tile memang hebat. Si Uba harita teh molohok mata simeuteun ka karah harita. Aya jalma nu mampu nyagerkeun dirina tina racun orai kobra milikna. Dewek geus cager deui. Rasakan ieu babalas ti dewek Uba. Ya. Curelat si Tile harita nyerang dina kecepatan anu luar biasa hebat. Gerakanana teh katuturkeun ku panon si Uba. Runtuyuan tilu tenggelan nengal pisan dina dada si Uba. Yuk jeblot jelbet cedak. Kalayang gubreg. Badan si Uba harita teh meubet kana taneuh. Si Uba harita teh calawak tina sungutna harita teh kaluar getih lambaran. Parona harita teh bural bencelik. Kusek we si Uba harita tinggal lepaskeun nyawa dina pada harita sabada dan narima tilu hantaman eueup leungeun katuh jeung kencana si Tile. Si Tile harita nyerengeh seuri lantaran hasil ngelehkeun lawana. Cileung harita teh aya nu asup ka pakalangan tarung. Tetela muridna Basirot terus nyabak urat dina beheungna si Uba. Tetela geus teu keketegan alias geus teu nyawaan. Ragayang badan si Uba dipangkuk kaluareun pakalangan tarung. Terus pada muruk babaturanana, si Tile harita teh pancu nangtung berjeng nulak cangkeng kayana karana nungguan lawan anu saterusna. Cileung kalayang curali celik harita teh aya nu asup ka pakalangan tarung. Lain keneh duana harita teh masang kuda-kuda. Deur ragot tarung silih jejak silih tanggel silih robohkeun. Anu nonton surak ayeuh-ayeuhan menikeun karame. Duarana pada kesit dina nyingkahan panerjang lawana. Si Tile ngerahkeun elmuna sangkan buru-buru bisa ngerubukeun lawana. Dina waktu setengah jam tarung teh menikeun karagot. Nyapung kasana mah si Tile unggul deui. Si Gotri anu nyaksian ti awal nepikeun ka harita menikeun kumecrek dirina hayang bisa kana ilmu silat anu hebat. Dina kayaan barejeng nonton barejeng neuteub ka tengah pakalangan tarung si Gotri inget ka Ludra Aji anu geus ngelehkeun Mbah Omen. Untuk si Gotri harita teu kekerot ngancing hate panas hayang balas dendam. Tapi sok sanajan amek dina waktu harita macan aya guna jeung manfaatna lantaran dirina can neuleuman ilmu silat
anu hebat. Mangsa alam harita teh beki berang bae teu karasa geus tengah poe we. Jalma anu hadir beki loba bae. Beki loba anu daratang di unggal madhab ti lembur-lembur anu sejena. Atuh puguh we beki heurin tempat anu dipake lalajo teh. Waktosna parantos Epkom dangu insyaallah dinten enjing gitunya. Urang teraskeun deui dina bagian anu ka-10. Mangga lajeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.